kamana panjalindungan anak? Coba lamun kuari urang nyaritakeun geus teu satu suara sebab aya kepentingan. Bahela keur urang leutik mah kabeh nyaritakeun satu suara di Sabang sampai Merauke keur carita nasionalna bahwa bunga bang haram di mana nanya? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten haram banget. Kredit bahela satu suara haram. Tiada sia. Besok nyokot duit kelembungan eta kolot baheula kan kos kitu ngomongna ge kelembungan eta teh kredit sih ada sih urang kadengkeun urang Batak duit teh kelembungan ngebeneang sih masih terngiang-ngiang di Ciliwuran ha ku ari ditantangan ku kiai ya saha nu ngaharamkeunana ngaji deui ban-ban geus kos kitu kan kiai nu bener makan embung embung aduku embung adu masalah bisa bodo atuh nyana-nyana urang-urang masa kiai jeung kiai ribut. Tama kiai na teu ngaji tama kos kitu bukunya anu teu ngaji. Dia tukilan. Waktu dibawa tukilan ka Abah di Sukabumi, tukilan kreditan, tukilan bunga bank. Di deuleuan aya jambul jawaban sagala tutupkeun. Geus teu kudu dibaca sagala. Ingat bae kul, masyaallah. Kiai kumaha cenah ieu? Terus saya datang ka aya. Ditantangan ku nyana, saha nu ngaharamkeun? Tanggung jawab baik di akhirat aing berhadapan jeung Allah. Bebuh. Budak, masyaallah karim teh si kiai. Tapi ulah keur carita engke di akhirat di dunia na bae ge kiai anu ngahalalkeun bunga bank jeung ngahalalkeun kreditan geus sabaraha kiai begitu maot bau mayitna. Tanda ieu. Tanda. Ulah cerita di Indonesia keur cerita kejadian di Mekah, Kiai Wahabi. Kan jadi pemikiran orang Mekah. Ketika Said Maliki maut, ribuan manusia turun ke handap. Ribuan telain lalagan jutaan manusia. Ngiring nguburkeun ka Said Maliki. Orang Mekah kaget. Wahabi-wahabi di kerajaan kaget. Seorang manusia Said Maliki, jutaan manusia di berbagai negara darah ratang enggak ada adak hanya untuk takziah aya kiai gede mali sebutkan kukurang arana kiai nu di Mekah kiai Wahabi nu ngahalalkeun kreditan ngahalalkeun bunga bank anu keras jasa di Mekah teta etatan lawan Said Maliki itu perlu diceritakan ngarana pae nu ngalayat nu ngininkan ke kuburan anak. Jadi buah pemikiran di Mekah etat. Masya Allah, araneheun ko Said Maliki. Di Pakistan datang, di Yaman datang, di Turki datang, berbagai negara di Indonesia datang. Geus puguh urang suhu di Arabiana, jutaan manusia. Aya naonna sih di Said Maliki? Jadi buah pemikiran. Seungit jasadna begitu diturunkan, seungit, seungit. Tetapi kiai nu eta tah. Masya Allah encan dikubur geus bau bahkan si ieu mah hirup kenege bau sehingga dia ulah deket-deket pikir ada kaambo buku eta mah nyana ngan sakadar ngelakukan kredit doa bau ieu eta tanda eta kos kitu teh tanda kula maja henteu kudu geus mararaot masih kene harirupna keneh ge kiai anu tatadina hebat dituturkeun ku masyarakat begitu ngahalalkeun kreditan langsung set masyarakat geus arerembungeun dipimpin ku maneh eta tanda berarti ridho Allah sakitu geus cukup sakitu geus cukup kos kiai di partai ieu mah keur jaman Golkar nu kuari mah henteu teu beda ieu mah keur jadi Kiai laluhung Garut bae lah, Tangerang, Serang, Pandeglang mah eueuh nu ka Golkar bae lah eueuh. Insyaallah hararebat kabeh. Aya ge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Di Garut kula kan kaum di Gandung. Kiai mah disebutkeun ngaranna hebat jasa di Garut. Masyaallah, suka Golkar. Nu mun hayang nyaho kiai eta Samsiah teh Samsiah di luar kepala. Nyaho jasa tamah. Alumni-alumni teh jagoan ngaji.
campur Jawa aja. Bah, di arajian kiai-kiai suka Golkar jadi DPR manehna. Amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Selesai. Tasik tegurun bejaan. Tegurun semawat sih jelemana. Masya Allah. Subka Golkar. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah. Bandung. Bandung kebelah desetik. Kebelah desetik. Di kota Tia bangsa. Lima obor lah. Aduh jauh teman. Tuh biar sendal jepit dia gedem. Oh teman tuh jolok. Jolok hebat ya deh. Suka Golkar. Selesai. Itu ridho Allah berarti. Sebab nah, inti nama Golkar teh harita ya magerita harita harita. Nyana ngalaksanakan tugasna di luar aturan. Berarti kan berarti teadil. Kiai ngadukung kanuker ngalaksanakan teadil. Allah ngutuk. Ayah nama saya boleh ya mah cerita kemari mah zaman bapak kolot kurang zaman bapak kurang ayah nama Allah alam atau ayah nama Allah alam ibu kerja nama cerita kemari gula sembarangan gula menceritakan gitu kan sah no tanggung jawab agama oh sah iya terek nanawan itu ngan sah di lembur apa tanya saha sakitu doa pibaturin teh saha iya, yeah, namun gue udah dibejakin ya. Lillahi ta'ala Allah iya, al-hakma iya, Jakarta di Jakarta tuh gue jauh-jauh ayah hiji kayak hebat beka implet ke masyarakat berarti ayah ikhlasa keharti hebat kamari ya zaman Ahok teh gak dukung Ahok. Cuma dibejakeun ge alal hak wari. Dibejakeun sote lain erek nyaritakeun manehanana lain dan sia sing hade. Sebab pertanyaan di lembur ye. Aya aturan imam direvisi. Keur naek imam Jumat turun. Coba bahaya teu mah nya. Kiai diturunkeun di dirinya. Kiai Haji Pendi mah turun. Emang aing mah turun sorangan goblok. Tapi kan gerak Allah. Gerak Allah. Di Jakarta ya hiji kiai hebat. Ketika Ahok kabari teh dilengserkeun teh nyana ngadukung penuh. Bahkan silaturahmi Ahok mah kadinya. Nyaho silaturahmi nyaho silatu duit. Geus bae kadinya. Geus selesai. Tuh masalah kan? Tuh masalah. Sakumaha kamari Yahudi ngajadikeun kaki Uzair sebagai ibnullah Nasoro ngajadikeun Kanjeng Nabi Isa sebagai anak Allah pohar qalatil yahudu uzairun ibnullah wa qalatil nasara almasih ibnullah nyana ngajadikeun seperti eta dengan sekadar omongan-omongan manehanana hungkul padahal eueuh kekuatan sanun eta tuh kikituan teh eueuh tapi ku jadi dijadi jelas kelanjutanna Yahudi teh ngabogaan kiai disebut ahbar kiai Yahudi ngaranana ahbar tina hibrun ahbar eta kiaina oh istimewa kiai Yahudi teh lain lalaga biasa kiai hebat cara urang kan agama baheula di zaman Kanjeng Nabi Musa agama teh Yahudi ngaranana kitabna Taurat kiaina disebut ahbar karareba diangkat jadi wali biasa. Lamun di Kristen Nasrani ngaranana ruhban. Ruhban-ruhban eta ahli-ahli ibadah disebutna pendeta. Orang-orang suci ngaranana ruhban, pendeta. Ih, nyana mah geus teu mengenal dunia.
geus ninggalkeun dunia, kawin ge geus sembung, kawin ge. Kawin geus sembung. Ayeuna jeung mah biasa. Dan kawin mung habeh disebut orang suci. Aya kos kitu tah di Nasrani urang. Tah. Sanggeusna baheula Kanjeng Nabi Isa, Kanjeng Nabi Musa teu aya. Uzair anu hebat teh. Kehebatan Uzair teh kasaksian ku kaum Yahudi sehingga dianggap anak Allah. Setelah Kanjeng Nabi Isa teu aya, eta ge sarua. Para ruhban-ruhban teh musyawarah ngayakeun keputusan pangeran teh saha. Ya Isa mapan anak Allah. Disebut aya konsili eta teh memutuskan yang jadi Tuhan itu siapa. Kurang diceritakeun nanaonannya. Pangeran sih diputus ku urang. Tama ge DPR tama dek salah dek bener nyana. MPR tajen keputusan. Jadina rancangan undang-undang atawa iya daun karang-karana di kabupaten teh lamun nyen satu keputusan daerah berarti ngaranna naon teh ngaranna tuh ah jeung mandang diatur nya oge ai mah hayang nyaho ti si khusus geus batur geus ngomong karak ngaranna teh mah iilueun kos kitu tah eta bisa dimusyawarahkeun ku urang sok. Obo ayeuna otonomi daerah. Yeun urang aturan-aturan khusus di Kabupaten Tangerang. Jadi we perda oh, masalah. Ya, ari ieu mah deuk mutuskeun siapa sih yang layak jadi Tuhan. Jih. Model. Ya, ya ka model disebut konsili. Dua kali di Nasrani. Tah, ieu diabadikan dina Al-Qur'anul Karim. Ittakhadhu ahbarahum arbaba. Kaum-kaum Yahudi teh pada ngajaradikeun ka kiai-kiaina, ulama-ulama Yahudi anu dianggap hebat di kaum Yahudi teh. Kumanehanna dipake tatanggalan, tatang ger awal nama kadirna dijadikan pangeran. Masya Allah aku bodoh-bodoh teh. Ittakhadhu rubbanahum marbaba. Itu kene kaum Nasrani, kaum-kaum Nasara teh ngabogaan pendeta-pendeta. Teta pendeta-pendeta teku hebat-hebat teta pendeta diganggap kumanehanana pangeran. Maksudna okos pangeran. Henteu ai dijadikeun pangeran mah. Cik Imam Jalal aitu tabauhum fi tahlili ma hurrima wa tahrimi ma uhilla. Nyana pisan ka pendeta sehingga nu tatadina diharamkeun ku pendeta dihalalkeun bae. Nu tatadina di zaman Kanjeng Nabi Isa haram ku pendeta dihalalkeun milu bae. Di zaman Kanjeng Nabi Isa mah kapan ai masalah kitu dosa mah dosa bae. Eueuh kudu ditebus make duit eueuh. Teangan sebagai di Taurat, teangan sebagai di Injil, ayat penebusan dosa melalui bayar, tebus. Ayat tobat ke Gusti Allah. Tanda-tanda tobat, tanda-tanda diterima. Ayat ke tanda-tanda. Hari itu mah kudu dibeli. Bener ge mabok diharamkeun, halal. Yang penting tebus dosana. Zina diharamkeun, kuari mah jadi halal, tebus dosana. Kos kitu sabenerna mah asli.
Tapi para pendeta teh ku hebat-hebat namanehanna nyampaikeun ka umat Nasrani dengan lemah lembut, bagus jeung manehanna menjaga diri. Wah, pendeta ku sangat menjaga. Lamun geus disebut pendeta orang suci, dahar geus teu sembarangan. Bila perlunya na kadeuleuna geus teu dahar-dahar di mata kaumna mah. Di Roma biasa nguah biasa. Dah, kawewe jangan manggis bangun sahwat teh. Padahal mah sabaraha anak nu terjadi di gereja. Loba, jasa dua jelmanya lagi atuh. Jika nikmatan dunia mah diingat eta-etana. Nikmat dunia salasa cerigi faltu tabar. Nikmat dunia mangan tilu, sok hitung kumane. Hiji naumun molor, kungenah-ngenana keur ngaji geus. Kanikmatan dunia eta. Geus bisi aya di sisi urang nu keur hees, jangan diganggu. Maning rantai bae. Naumun eta kanikmatan dunia eta. Mata gelabun jelema geus teu bisa-bisa hees, atuh dokter urusanana. Yeh. Waduh, udah 3 hari jadi saya udah enggak tidur-tidur. Paling sedikit tidur juga waduh, enggak nyenyak kayaknya teh. Sia hirup kene ieu teu leupeut-leupeut. Aya nu bisa minggu udah bisa sare. Wah, lelah. Tuh. Aya nu loba teuing hees. Katangkap barintit batana ge. Geus teu nyaho kaler kidul. Tah mah lamun perang mah geus bae nyana mah ka bom bae. Heta naumun nomor kadua na kublatun ngesun teh ngecup eta teh kanikmatan dunia sok gerege ente kawin jeung nini-nini nu telok nikat cium gerege nini-nini atuh wagading anu sok di bibir teh naon karang-arangna anu sok di bibir teh anu hidung bulet segede kieu sisig nini. Eta nomor katiluna wa idkhulu zakar ngasupkeun si ujang eta lima dunia eta sakit yes. Tah badak wae pendeta teh teu kawe bohong kadik bohong aya ge di jero majelis tiap kuari tilo kawewe ai puringas papuringas kadang-kadang make jas. Kulantaran memang eta mah tugas kada luar sah geus uh mangpaatna. Geus dibawa ka dokter ge gideung, ini mah harus dipotong aja. Tah, geus kolot imah jeung geus naon-naon padahal mah lalaki mah ubakina. Ya lalaki ka umur 95 tahun kawin karang da bengsrat. Setunya kan rada bengsat. Rada bengsat teh artina pernah kawin ngan teu katoel ku salakina nu kitu ngaranna rada bengsrat. Tah, eta mah urang kampung rada kembang mah. Namun bahasa orang kampung di pondok rada kembang ngaranna. Ai rada bengsrat mah kota. Ye, itu kudu bisa ngabedakeun. Tah, eta rada bengsat ya kawin bae kawin tapi teu ditoel ku salakina. Nah, bari kawin ka lalaki umur 95 tahun. Reuneuh. Biasa ngalahir atuh aki-aki bongkok ngais. Aing mah sieun raga gue teh orok. Atuh masalah lalaki mah masalah. Iuh masalah jasa emang kos kitu lalaki. Iuh baki na lalaki terus bae. Cenah si eta mah teu atuh lain deui teh mah. Tama impoten ngaranna. Tah. Yahudi jeung Nasrani teh ngajadikeun kapara kiaina. Ahbar, ruhban pendeta-pendetana. Dijadikeun okos pangeran tina jihad nurut luar biasa ka para pendetana. Masyaallah karim. Bahkan wal masiha Ibnu Maryam kang jeung Nabi Isa alaihissalam dijadikan sebagai pangeran
Ibnullah, pangeran anak, pangeran bapak, pangeran tatangga, pangeran uwa. Cak Nasrani ja eueuh di nagara aing mah pas kitu. Aku awet tritunggal. Ruhul Kudus. Kok bisa jadi kos gitu? Ya etalah hasil konsili permusyawarahan para penggede Nasrani ngajadikeun pangeran ka Kanjeng Nabi Isa. Pendeta-pendeta ieu adalah penerus pangeran, disebutna arbab seperti pangeran dina keputusan-keputusan. Ya Allah. Nyeritakeun kiai-kiai maya, kiai Yahudi ngaranna Ahbar, kiai Nasrani ngaranna Ruhban, hayu kiai Islam ngaranna ulama atawa kiai. Kiai. Kiai teh ajek Abuya Cadasari mah kiai. Ki julukan kahiji jelema yahi, ya Allah. Jadi kiai teh anu sok ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lain ya proposal lain. Lain ya Allah, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Eta kiai. Berang jeung peuting teh ki yahi, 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 ya teh ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Geus lamun kiai anu sok ka pendopo sagala proposal sagala di partai, atuh teh mah lain kiai nu kos kitu mah. Ya eta meureunanan di partai, jadi ya Golkaru, ya Golkaru, ya Golkaru, ya PDIU, ya PDIU kagadil sih ya. Ya naon deui mah hiji deui partaina teh. Hah. Ya Perendeuyu, Peren Perindo. Ah teu bareres. Tah, ya Ilahi, ya Ilahi, kiai. Itu mah cerita Gus Dur, kiai Islam, jeung pendeta jalan-jalan mau mengelilingi Indonesia. Duaan nya teh. Gitu. Begitu asup naik helikopter pertama. Cik Kiai Islam teh silakan pendeta duluan. Ya. Nyana asup ka helikopter. Nyana ngomong heli lu ya, kan kitu bahasana. Cek kiai ini bukan heli lu, helikopter. Oh, tapi saya baca heli lu ya, ini bukan helikopter. Enggak, naik kalau boyu jalan dulu negara-negara daerah-daerah turun di satu tempat. Enggak disediakan bis. Kuari kiai Islam Muslim kita tihela silakan Pak Kiai masuk. Oh ya langsung Bismillahirrahmanirrahim. Ini bukan Bismillah, bis kota. Cek kiai Yahudi dah udah satu-satu. Gus Dur bisa hadway Gus Dur iya. Ayah ayah baik. Tapi ku Gus Dur diterus, kamu kan tahunya cuma bis kota aja, di Islam itu ada bismillah. Lain lagi dengan bis kota. Kayak apa bentuknya? Dia mah yang Rahman dan yang Rahim. Wah, Gus Dur jago jasanya. Bentuknya ya Rahman Rahim. Enggak, maksudnya modelnya. Ada modelnya, Rahman dan Rahim. Kayak bis kota enggak? Wow, dia melebihi dunia besarnya. Ah enggak paham, makanya masuk Islam ntar paham. Iya beda Gus Dur sok macem-macem aja tuh. Aduh, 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 aduh. Insyaallah kan. Ai inget ke bus kota sok inget ka iya teh ya naon karangna konektur. Konekturna orang Batak. Hayu teh lain cerita dana di mah. Cerita kondektur orang Batak terus kenapa kan tanyahuan agama orang Batak sebagian maju ragang jadi kondektur ragang nangkara kan gitu akar molotot baik masalah ya mah cerita molotot doang supirnya kan turun terus digide-gide kemana anak gue nyebutlah kau, nyebut, nyebutlah kau, baik, nyebut, nyebut,
nyebutlah kau, nyebutlah kau. Jadi nyana-nana terus bae, nyebutlah kau. Ya nyebut, ya nyebut, ya nyebutlah kau. Datang ke paena, nyebutlah kau. Orang Batak teh jadi paena teh geus lain-lain lah, nyebutlah kau. Kos bae bae. Tah si hade ente ge. Besi ente keur di jero Golkar. Eh, inget Golkar. Oh iya. Golkar, Golkar. Padahal kiai ye. Host teh Golkar. Haji Pendi oh nama yang Rido. Tapi ente si Rido. Setengah lah. Aduh. Masya Allah. Semacam-macam. Neta cerita pendeta. Nyajara dikeun ka para kiai-kiai nate kos pangeran dina pada nuturkeunana pohara halal jadi haram, haram jadi halal teh dituturkeun bae padahal mah wa ma umiru illa liya'budu dina kitab Taurat jeung dina kitab Injil teh padahal mah teh dititah teh diparentah kecuali Yahudi jeung Nasrani teh kudu nyarembah. Biaya budak tegas tamam ya ibadahan ilah wahida. Baca geura dina kitab Taurat. Baca geura dina kitab Injil. Teu dititah mangeranan ka Isa. Isa mah nabi. Teu dititah mangeranan ka pendeta. Kadar penerus Nabi Isa. Jadi kita ke Paus nyana mah hanya melanjutkan. Lamun dibaca Injil nu asli. Oh, Tritunggal eta mah hasil konsili. Anu aya ge pangeran teh ilah. Iga. Hiji pangeran nu kos kumaha? Anu la ilaha illahu. Nuti aya pangeran kecuali hijiane Allah subhanahu amma yusyrikun. Maha suci Allah dibersihkan ku Gusti Allah tina pangeran-pangeran anu disekutukeun anu dimusikeun ku kaum Yahudi jeung kaum Nasrani. Make jeung aya Tritunggal, make jeung Uzair Ibnullah, make jeung Isa Ibnullah. Eueuh ti dituna baca Injil nu asli. Baca Taurat nu asli. Eueuh perintah kecuali liya'budu ilaha wahida hiji pangeran Allah. La ilaha illahu. Eueuh pangeran kecuali Allah. Subhanahu maha suci Allah. Tina keyakinan-keyakinan pangeran-pangeran nu dimusyrikeun ku para kaum Yahudi jeung Nasrani. Nu mentak manehanna ngamusyrikeun teh sebab boga maksud. Maksudna diabadikeun ku Gusti Allah di dieu beusi urang teu nyararaho. Dijelaskeun ku Gusti Allah teh yuridu ayyutfi'u nurallah. Boga maksud para kaum Yahudi jeung Nasrani teh rek mareuman kana cahaya Allah. Maksud cahaya Allah teh syar'ahu wa barahinahu, syara-syara Allah jeung dalil-dalil burhan-burhan Allah. Nyana deuk mareuman teh biafahi make omonganna hungkul sakahayang manehanna rek eueukeun Allah ku teu percaya-percayana ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendam Yahudi ningali keayaan Kangjeng Nabi berjuang dengan waktu anu singkat tetapi keberhasilan dan pohara diacak-acak mutakon para Yahudi jeung para Nasrani. Mekah muslim kabeh hanya tinggal beberapa gerintil
Madinah gitu kene keluar di tanah haram Mekah jeung Madinah masuk Israel dan masuk Eropa nya dan lain-lain sebagainya geh teu daya teu upaya. Tapi ternyata horenganan jelema dendam terus baenya na membangun kekuatan. Di Kanjeng Nabi berjuang teh datang ka ayeuna geus 1400 sabaraha? 40 tahun. 1040 tahun Masya Allah geus dikuasai berbagai sektor ku Yahudi. Hayok sia kuai. Baheula. Kekentong aing, leluhur aing. Nuku aing dianggap orang hebat. Nungaran Abu Jahal, nungaran Abu Lahab. Jeung berbagai-bagai tokoh-tokoh Yahudi jeung Nasrani. Muhammad dihancurkan. Waris ya kuai. Masya Allah kering. Geus dikuasai. Dunia kuari keur aya di tangan Yahudi. Nyana. Geus siap. Berlapis-lapis. Nyana membangun kekuatan. Lain sekadar di timur tengah hungkul Eropa, Asia, Australia dibangun kunyana supaya sujud kabeh ka Yahudi. Dibuat kunyana multi. Nungaran Amerika, nungaran Inggris, Belanda, Prancis, Jerman sudah menjadi satu kesatuan. Negara-negara lain ge kudu tunduk ka aing. Asia Pasifik kadieu. Eih, Indonesia bagus moal bisa keluar di Amerika. Bertekuk lutut. Keluar di Amerika, awas ya dibom siapa. Geus teu bisa kukumaha nu aya teh urang mah ngan sakadar wayang Amerika. Geus lompat ka mana? Politiknya nanu ngendalikin mantak kuari lamun teama ya perubahan-perubahan di negara Indonesia tentang aturan-aturan rancangan nana ulah kaget sebab dipaksa kakarak soal jilbab engke perkawinan soal laki jeung laki homoseksual lesbi kudu aya perkawinan baheula hanya di Prancis, di Inggris, di Amerika bakal terjadi di Indonesia. Kema mual ayah suara-suara ada dengungan-dengungan Al-Quranul Karim makin digiring tapi dicoba lah hudang apa henteu coba di Indonesia cekel kekentong-kekentong di berbagai organisasi naon kebutuhan tah sebabnya anak pemimpin ayah anu kira-kira kadele bangun ndek hudang bubarkeun hatei bubarkeun FPI hampir dan lain sebagainya. Tu masalah. Artinya eta mah tu kepentingan kos kitu ieu. Urang mah tu sepira urang. Tetapi seperti etalah kaayaan. Ternyata kiai salah ieu nu rada kuat teh. Bere duit sia ngeungkeuy lebaran ke pendopo hina kadeuleuna teh. Dibere duit sabar duit karapun. Oh ya Karim ya Allah. Dah lain masalah duit, tetapi kadar kekuatanan ada di mana, datang ke mana, seperti etal terus ekonomi dikuasai ku Yahudi, politik dikuasai ku Yahudi, urang teh ternyata dijajah melalui politik, dijajah melalui ekonomi, dijajah melalui budaya, kedah harudang budaya di Indonesia teh, ayo ulah ke Arab-Araban. Ulah urang teh mencintai Arab teh, ulah urang berkiblat ka Arab dina budaya teh. Sebab di Arab aya Kanjeng Nabi, hudangkeun budaya-budaya. Masya Allah. Eta Purwakarta anu tata dina nagara 1000 Quran kuari menjadi budaya 1000 candi. Dirobah. Ya Allah, tadina Tangerang dijadikeun budaya na dijadikan budaya 1000 kelenteng. Haji Pening geus mau obor bae. Ayo siapa ieu? Dibeuleum jeung irung-irung sia, ye siapa ieu? Wow, nyeun obor loba jasa Haji Pening kamari ieu. Masyaallah, korenganan tangkalawi tatangga beak kabeh. Ya Allah. Jeh.
bahaya jadah Tangerang dirobak nges orang Tangerang makan bodoh. Bodoh orang Tangerang, bodoh politik, bodoh organisasi, bodoh Tangerang mah diakui ngan mengharapan jelema bodoh makan bidu. Bidu pacul linggis di bawaan. Geus teu aturan. Bukana mah digedoran bae saha los. Ieu bodoh ngaranna kan. Ai nu nyao aturan mah atuh geuna. Ieu mah bukana paeh-paeh bukana mah aing mah jihad bisa bilih nyao jihad jauh lain. Bodoh atuh ngaranna. Tah. Gali seputar Serang Pandeglang berubah. Berubah. Kiai-kiaina geus dicekokan. Ih bake ciu. Masyaallah. Ya kari karuba aja mah. Tah debatek lawan aya kiai santri balik ka imah haju magahan ngaji santrina ngan ge 20 30 tapi nyanan teu ka sisi teu ka gigir tah eta tanu kuat mah dibanding jelema nu lalancongan hidup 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 cak beuri handap mati mati eta. Masya Allah garip. Iya, agama, orang bekerja di tangan agama. Kamana panjalindungan anak? Coba lamun kuari orang ceritakan, nggak sesatu suara sebab ayat kepentingan. Baiklah ker orang letik mah. Kabeh nyaritakan satu suara di Sabang sampai Merauke ker cerita nasional nak bahwa bunga bang haram di mana nanya? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten haram banget. Kredit baheula satu suara haram. Tiada sia. Besok nyokot duit kelembungan eta kolot baheula kan kos kitu ngomongna ge kelembungan. Eta teh kredit tiada sia besok ada deket urang Batak duit kelembungan ngebeream sia. Masih terngiang-ngiang di Ciliwuran. Ha ku ari ditantangan ku Kiai. Ya saha nu ngaharamkeunana ngaji deui. Ban-ban geus kos kitu kan. Kiai nu bener makan embung. Embung aduku, embung adu masalah. Bisa bodoh tuh nyana-nyana orang-orang. Masa kiai jeung kiai ribut. Tama kiai na teu ngaji, tama kos kitu. Gugu nyana nu teu ngaji. Dia tukilan, tukilan, tukilan. Waktu dibawa tukilan ka Abah di Sukabumi, tukilan kreditan, tukilan bunga bank. Di deuleuan. Aya jambul jawaban sagala ditutupkeun. Geus teh kudu dibaca cak Abah. Ingat betakul, Masya Allah. Kiai kumaha cenah ieu. Terus saya datang ka ayeuna. Ditantangan ku nyana, saha nu ngaharamkeunna? Tanggung jawab aing di akhirat aing berhadapan jeung Allah. Beuh. Budak, masyaallah karim teh si kiai. Tapi ulah keur carita engke di akhirat di dunia na bae ge kiai anu ngahalalkeun bunga bank. Jeung ngahalalkeun kreditan geus sabaraha kiai begitu maot bau mayitna tanda ieu tanda ulah carita di Indonesia keur carita kejadian di Mekah Kiai Wahabi kan jadi pemikiran orang Mekah ketika Said Maliki maot ribuan manusia turun ke handap ribuan teh lain lalagan jutaan manusia ngiring nguburkeun ka Said Maliki. Orang Mekah kaget. Wahabi-wahabi di kerajaan kaget. Seorang manusia hanya Said Maliki, jutaan manusia di berbagai negara dararatang, enggak ada adak. Hanya untuk takziah aya kiai gede, mali sebutkeun ku kurang ngaranana. Kiai nu di Mekah. Kiai Wahabi nu ngahalalkeun kreditan, ngahalalkeun bunga bank. Anu keras jasa di Mekah teh tak etatan lawan Said Maliki teu perlu diceritakeun ngaranana pae eueuh nu ngalayat eueuh nu ngiringkeun ka kuburanana jadi buah pemikiran di Mekah eta masyaallah araneheun ko Said Maliki di Pakistan datang di Yaman datang di Turki datang berbagai negara di Indonesia datang geus pugu urang Saudi Arabiana jutaan manusia aya naonna sih di Said Maliki. Jadi buah pemikiran sengit jasadna begitu diturunkan sengit sengit tetapi kiai nu eta tah beuh masyaallah encan dikubur geus bau bahkan si ieu mah hirup keneh ge bau sehingga dia ulah deket-deket pikir da ka ambeu puguh
eta mah nyenengan sakadar ngelakukeun kredit doang. Bau. Eta tanda, eta kos gitu teh tanda. Kula maja henteu kudu geus mararaot. Masih kene harirupna keneh ge kiai anu tatadina hebat dituturkeun ku masyarakat, begitu ngahalalkeun kreditan, langsung saat masyarakat geus rarembungeun dipimpin ku maneh. Eta tanda berarti ridho Allah. Sakitu geus cukup. Sakitu geus cukup kos kiai di partai, ieu mah keur jaman Golkar, nu kuari mah henteu, teu beda. Ieu mah keur jadi Kiai laluhung Garut bae lo, Tangerang, Serang, Pandeglang mah eueuh nu ka Golkar baheula eueuh. Insyaallah hararebat kabeh. Aya ge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Di Garut, kula kan kaum di Gandung. Kiai mah disebutkeun ngaranna hebat jasa di Garut, masyaallah. Sup ka Golkar. Nu mun hayang nyaho kiai eta Samsiah teh Samsiah di luar kepala. Nyaho jasa tamah. Alumni-alumni teh jago ngaji, campur Jawa aja. Wah, di arajian kiai-kiai suka Golkar jadi DPR mana hari. Amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Selesai. Tasik tegurun bejaan. Tegurun semawat sih jelemana. Masya Allah suka Golkar. Wassalamun Alamu salim. Alhamdulillah. Bandung. Bandung kebelah desetik. Kebelah desetik. Di kota teh bangsa lima obor lah. Aduh jauh teman. Tuh, biar sendal jepit dia gedem. Oh teman tuh jolok. Jolok. Hebat ya deh. Suka Golkar. Selesai. Itu ridho Allah berarti. Sebab nah, inti nama Golkar teh harita ya. Harita. Nya anak ngalaksanakan tugasna di luar aturan, berarti kan berarti teu adil. Kiai ngadukung kanu keur ngalaksanakan teu adil. Allah ngutuk. Ayeuna mah sabodoh ieu mah geus cerita kamari mah. Zaman bapak kolot urang, zaman bapak urang. Ayeuna mah wallah alam. Atuh ayeuna mah wallah alam. Ieu keur jadi luar. Mah geus cerita. Gula sembarangan. Kula mah nyaritakeun kitu ge saha nu tanggung jawab agama hook. Saha ieu teu rek nanaon henteu ngan saha di lembur ta patanya. Saha sakitu doa. Pibaturan teh saha. Ye, lamun guru dibejakeun ye. Lillahi ta'ala Allah. Ieu al-haq mah Jakarta. Di Jakarta teu jauh-jauh. Aya hiji kiai hebat beka implek ku masyarakat. Berarti aya ikhlasa ka harti. Hebat. Kamari ye zaman Ahok teh ngadukung Ahok. Cuma dibejakeun ge alal hak wari. Dibejakeun sote lain erek nyaritakeun manehanana lain dan sia sing hade. Sebab upatanyaan di lembur ye. Aya aturan imam direvisi. Keur naek imam Jumat turun coba bahaya teu nya kiai diturunkeun di dirinya kiai Haji Pendi mah turun emang aing mah turun sorangan goblok yeuh kiai keur saat coba diturunkeun kan etis tapi kan gerak Allah gerak Allah di Jakarta ya hiji kiai hebat ketika Ahok kabari teh dilengserkeun teh nyana ngadukung penuh bahkan silaturahmi Ahok mah tadi nyaho silaturahmi nyaho silaturahmi duit. Yes, selesai. Tuh masalah kan? Tuh masalah. Tapi kabelah dirina ngaji di masjid makin surut, makin surut, makin surut. Ketika nyara diondang nikah kenta tangga geus mbung sasalama. Gerak Allah kan berarti. Gerak Allah takos kitu teh. Nanyakeun masalah nu tatadina ka nyana kuari mbung. Mbung urang ka kiai nu sejen mah. Kuari aya sabaraha kiai. Pecenah kiai nya obay. Uang masyarakat teh laporan ge wis. Ye, arep diganti ku kiaine di masjid itu. Macan kiai mun ganti batu ulah jauh deui kiai nangan nyana-nyana doa.
Ih, ceknya nanti itu. Itu diganti menjadi masyarakat Arambunga. Kecuali ayah. Uwanya mah ganti. Nah, ulah waka. Itu cina, tapi kami mah jarang bunga aja. Enggak sebandingan ulah ngaraji. Atau ngenahin temu ulah ngaji. Dia mah kecerita. Oh, kula mah. Imamnya na imam geus teu meunang jadi imam da kumaha. Masya Allah. Eta kakarek hiji. Di sababaraha tempat ngan teu ngaromong bae masyarakat. Ih, masya Allah kan. Tuh kan. Mun dicaritakeun loba. Teu aya maksudna naon maksud teh nu geus mah kajen geus. Nu encan tuturkeun. Hayang amalnya sipun sia. Ye urusan pemilu bengke. Engke bae teh mah ulah kudu ti kuari. Engke bae. Urang ngasup ka TPS mana nomere duit. Wih, bener tak ya itu? Tuh nanti goblok sih sama pacar bener apa ya deh? Iya, kuala wawok jasa. Anu nges laporan dari santri buka 100 di meja kejote lain enanawan. Singara deh. Kuari tinggal 10 santri. Nah, masya Allah, datang ke kakul. Mau meja kejote dimana-dimana. Jak gaji cenah kula aja biasa, cak manana kiai kula aja biasa teroba. Ke kok bisa kos kieu kumaha horenganan kamari keur zaman PDI teh atut. Nyana. Jadi nyana jadi tuh. Kula ieu kuari bere. Emang kula teu jauh kitu. Kaler bagian sempatan mau kebaca teh kiai. Dia belah raja dan lain sebagainya. Ispuguh teman ulah laporan mabuti rangkas di Pandeglang. Karunya tuh terimpak mana naik nyana mah. Ye, nyana mah kadeuleuna doang ngadukung ge padahal mah telah. Nah, ieu mah sing hade kos kitu teh eueuh ridho Allah. Kitu jagona di Cianjur ya di Cianjur geus cenah kieu ulah ngodongeng-dongeng teu aing mah ngodong dengan kos kitu bae ngodong kos kitu bae mah ya karunya ye ka kiai ge hok jasa masyaallah Cianjur aya nu hebat kiai teh dihenteu-henteu ge komo di Cianjur mah kahieuman ku gentur caritana sanajan nyana teu aspek atuh hebat lah eta di Bandung kuari kene ge kuari Kuari kene nu hebat kiai teh jago ngajina teu kudu dicarita santri nu dua tingkat pondok begitu pilkada nyana pohara ngaji di pendopo dan lain-lain sebagainya luwih hiji-hiji acan santri sapotong geu sapotong nya meneng nyata gaji leuk gaji naon bah masyaallah nyaho kula wa di Bandung Garut. Cina kiai anu mah maju sakola ieu mah nu lain sakola nu salapia sakola memang ngajurus sakadinya kula mah tilok ngomong naon ka nu sakola emang nya namanya nyatuan dirinya gupak dirinya oh salah tapi teu jadi tetengger nu jadi tetengger mah teh kiai kan anu kopeana ge menyon malin song aduh kadadeuna ge hideung lain koneng lain teh kopea. Aduh samping lagi geus dilokna istri ka kosper. Yes. Wagan ngeja wagan tapi jadi tetengger. Zohirna kos kitu batinna eta mah leuk nempo batinna sih nempona zohir doang. Batinna ieu teger ieu sebenarnya mah nu kos kitu. Masyaallah. Naon nanya ka nyana tah teu nyahoeun tah. Eta jadi tetengger. Ya Allah ya Rabbi. Ke. Iye cerita. Yuriduna yutfi'un nurallah. Nyana berharap deuk mareuman syara Allah agama Allah. Burhan-burhan dalil-dalil Allah yakni Al-Quranul Karim
nu dibawa ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi afwahihim ku omongana sabae. Padahal Allah tenahan ngahalangan kana pamaremanana Yahudi jeung Nasrani sapira makhluk atuh manehna mah dengan cara-caranya na aiku Allah ditahan mah tu babarieun ya Allah mah pangeran. Illa yutimma nurahu kecuali Allah nek nyampurnakeun ka agamana ya nek ngalahirkeun walau karihal kafirun sanajan para kafirin Yahudi jeung Nasrani khususna keuleuh ngahalangan Allah nek ngaluruskeun nyampaikeun ngalahirkeun ngajelaskeun atuh jelas Kanjeng dihalangan dek dibunuh. Allah dek ayatiman nurahu. Sedetik deui Kanjeng teh lamun urang nyarita, ya Allah lamun lain pitulung Allah. Benang. Selesai Kanjeng. Ih tapi teu kitu dikobona geus kudu kitu perjalananna. Urang manik mun nyaritakeun sejarah Kanjeng Nabi ketika diudag-udag deuk dibunuh ya Allah Abu Jahal geus datang ka luhur ka deuleuk sukuna ku Kanjeng Nabi kira-kira nyana neuleuh kaliang eta atuh geus Kanjeng Nabi beunang ya Allah ya Rabb tapi kulaon atuh ka luhur mah ka luhur kulaon atuh teu nempo sakadar kahalangan ku rahmat doang dinya masa sih Muhammad asup ka jero aya leungit aya naon lancah di dinya teu mungkin. Komo aja ayak manuk dikukur endogan didinya babarian Gusti Allah teu mungkin jeung nya teh turun deui ka handap salamet Kanjeng Nabi eta teh waya ballahu illa ayatiman nurah padahal geus diselesaikeun ku Abu Jahal masyaallah. Ia bahasa yutfi'un nur Allah temajal cik ahli bayan mah bisa dijadikan majal mursal asli bisa bisa dijadikan itu istiarah tamsiliyah bisa dijadikan istiarah tamsiliyah tak boleh ngejeroan ngaji tasal kos gitu bang. Nah, lantaran di dia tayan nur didapatkan karena Allah cahaya mapan berenanan kudu kadele cahaya panon poe cahaya lampu cahaya mercuri dan lain sebagainya kuanon kuari didapatkan karena Allah pun kitu man nuru syamsi nuru lampu nur nusok di kompaten naon kadang-kadang patromat nur lampu patromat ngeunaan ieu mah didapatkeun ka Allah nur Allah atuh nurna berarti didapatkeun ka lapan Allah ieu teh pasti lain cahaya kitu teh aing ngaji teh nah mikir masa sih nur didapatkeun ka Allah kuduna ge nur syamsi nurul qamar cahaya panon poe cahaya bulan kaharti kuara cahaya patroma kaharti cahaya lampu kaharti kok iba cahaya Allah bisa-bisa engke oh berarti Allah teh kos lampu cahayaan budak bo asal anu ngagenyai Allah ye asal anu ngagenyai Allah ye tah mantek dina Allahu nuru samawati wal ardi masalun nuri ka miskatin fi misbah al misbahu fi zujajah Allahu nuru samawati urang dihartikeun make lafat atuh malalurtad sihade. Jadi, ayah nunorekat yang kapangi jeng Allah. Di mana kapangi? Asal cahayaan mereka panggil. Di mana dalil? Allahu nuru samawati Allah ke cahaya langit jeng bumi. Siapa yang cahayaan kumah? Wekan sana dia zikir. Ilallah, la ilah, ilallah, la ilah, ilallah. Lamun henti cahaya-cahayaan, bantingkan hulu ke tembok jengker. Burijai. Ha Allah. Goblok kita coba. Masa kos gitu tak turunan tasik tak kos gitu tetas. Jee. Deka Allah nahan nyasam. Nyasam itu
itu karena tak dua tak torekat torekat baik mending digantung tu jalan torekat terus itu salah iya arti genda nur didapatkan karena Allah kajin kuku ngahage iya lain cahaya bisa oke okay. Bisarahanku Imam Jalal Nur Allah ta'asyarahu wa barohinahu dong kan itu breh breh jahe jadi nur teh kuari dijelaskan syara ai syara teh hukum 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 nu aya dina agama bisa baik nur teh di mana agama geus atuh perkara mah yuriduna yutiu nur Allah ta'ala dinallah cahaya teh orang agama atuh kuari mah nur di mananku syara atawa di mananku din atuh kuari mah make keun hiji kalimah lain dina parantina nu kitu ngaranna majaz tu majazum kalimatun usmilat digeri aslin lahu qad udiat oh beak saton bisa atau ke situ gak nyokot beas mondok saton beak nah karak bisa kan ya cak ya cak imam itu saton tonan sini gimana tuh di sana cak imam milu bae jeng babat turan ma beas nte eta ya bisa tak nur di depan Allah tuh wajas jadi atuh ku animai bisa disebutkan istiara asliyah bisa kurang dijadikan isyarat tamsiliyah. Tinggal dilanjut-lanjutkan. Baik, warib. Gisatu kuari mayuridu na yutiu. Maksudna mareman. Mareman teh berarti didi. Artinya ngabohongkan. Ngarusak. Sebab ai mareman mamereun kana cahaya, kuari cahaya teh geus diganti make agama, ai agama palain dipareuban dirusak, ayeut piuna berarti kuari maknana lain makna asli anu tatadina mareman, kuari mana ngarusak majak deui. Ah, sia. Teu. Ngaji teh geus mun geus kitu, lamun geus bisa kos kitu santri meunang kawin. Meunang kawin. Lamun can bisa kos kitu kawin mah kawin karang da kolot bae. Tanya sih gak jadi kos gitu. Aduh. Batak macam kitab biasa. Oh, iya majaz ya. Oh, iya majaz ya. Oh, iya majaz ya. Guys, tukar dibaca majaz melulu. Melulu hese. Guys. Tuh kan. Iya. Masya Allah. Guys, itu lu mantak wani gak jadi kentak. Itu istiar ya tamsil ya teh. Lantaran ayut piuna dijadikan majaz. Atunurna dijadikan majaz dihiji. Kurang kuari orang Yahudi jeung Nasrani teh ieu ngarusak ka agama Islam nu disebarkeun ku Kangjeng Nabi da teu percaya ka Kangjeng Nabi na nulir teu beda jeung mareman lampu tu kan mulai kana ujar Yahudi jeung Nasrani teh ngarusak ka agama Allah yakni agama Islam nu disebarkeun ku Kangjeng Nabi punyana dirusak dengan berbagai cara persis kos mareuman lampu bae tiup lampu teh pareum bere kiai teh loloh pareum agama tiup lampu teh make songsong pareum seuneuh sakitu ngegedurna di hau pareum tuh kiai bere partai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai. Mareman agama malain kusongsong panggil ke pendopo bere berkat itu siapa kan kok beda sih ye siapa 3 juta 5 2 juta goblok ke bupati ditelus ya kuing bupati ye kok enggak beda-beda kudu derajat takannya maleti aja pengen 5 200 ribu nyana kelas lah ya 200 ribu mata mah neangan di kocong meran ge mah teu kudu ke pendopo. Ya agama lucut ongkoh. Tuh. Ya nyana mah anak bawang nyana mah. Ya Allah ya Rabb. Tah, teu karasa. Di pareuman agama liriter jeung dirusak agama lir teu beda jeung mareuman. Cara baheula Yahudi jeung Nasrani. Ngarusak agama Allah. Lir teu beda jeung mareuman lampu.
Lamun tedaek parem-parem, tiup parem. Tedaek parem ngan sokur gegedberan, gegedberan. Tiup deui gegedberan, gegedberan. Nu kenceng, buah. Parem oge. Nah, kakara ke ieu mah sakitik diberena teh 2 juta, gedeber gedeber gedeber. 5 juta, gedeber gedeber. 10 juta. Masih kene gegedberan kene bae. Karimun, pes. Jadi berarti agama nu dicekel kuyana ku karimun selesai. Kanyahoan paremna masyarakat geus mbungeun ngamamum kanyana, masyarakat mbungeun ngaji kanyana, makharijul hurufna baja hebat, nyaritakeun carita bahasana luar biasa janyana mah atuh sakola ieu ditata. Tapi kunaon atuh ngaji teh di masjid nu tata dina aya 100-200, di masjid kuari mangan aya 5-an. 5 ge tihang masjid 4. Jadi ngaji. Tah tanda parum teh kos itu teteh tah. Ia yuriduna ayyutu nurallah bi afahihim tapi waya ballahu illa ayyutiman nurah Allah berkehendak lain itu ditahanan ku Gusti Allah kecuali Allah dia nyampurnakeun agama dibere kuat di zaman mana bae kiai nu ku Allah deuk ditangtayunan dibere kuat bere duit ku bupati sat 2 juta. Segera 2 juta. Kelek aing 2 juta mah mangi. Teu boga kaisin teu bupati mere 2 juta. Teger berarti. Lah dicokot mah dicokot. Tes. Ngan pake parap kotok. Jo kotokna peunjeuk ku urang. Sekali deui dibere 10 juta. 10 juta. Ningkap genrok pamajikan ngitung dirinya aya. Teu kudu dicukuran diitung mah. Masyaallah. Geus wae kontrak politik bari mah ye. Saya pangdukungkeun insyaallah lamun ngadukung ayalah uang saya 50 juta mah. Ya, hayang aing 50 juta mah. 100 mo. Hayang naon atuh Kiai? Hayang anu injection. Oh, Innova, Fortuner. Ayo guys, satu tenanan lah, siap. Ah, siap. Oh, berangkat jeung bupati. Masalah, ieu mah cari tahu masalah. Tapi ternyata horenganan Fortuner sebuah mobil anu ngahancurkeun ka agama. Jih, kanyawan hancurna kumaha? Dibere siksa ku Gusti Allah. Baca geura ge hadis Kangjeng Nabi. Siksa ka kiai teh ya, lain berarti kiai dibere gering. Lain siksa ka kiai teh ya, dibere imah kana ngaji, siksa ka kiai. Sok baca geureuh. Urayan-urayan siksa ka kiai. Hadisna kula poho. Konsisten bae mah poho lah pokona. Konsekuen gitu poho. Henteu cenah bacakeun mah setik mah kiai. Poho, siamain. Maksa ka aing. Dengan mau lebih jagain bae. Lah sudah tong apa henteu. Aya sapotong-sapotong bae. Nah, hiji dibere lemah eta siksa ka kiai. Dua dibere teu hayang gudang ti peuting. Eta siksa ka kiai. Tilu memilah-wilah jelema ieu mah pejabat ieu mah lain, ieu mah pejabat dihormati mah lain pejabat eta siksa ka kiai. Opat ieu mah nu kusugi wah patut ieu mah kurang dideketan ieu mah nu fakir tendang habak nu kos kitu ieu eta nu kos kitu siksa ka kiai aya 7 siksa ka kiai ketika manehanana disiksa ku Gusti Allah tok tah Fortuner teh jadi siksa atawa Innova jadi siksa atawa Karimun ai Fortuner onam rada ratusan juta ai Karimun sabareut Karimun mun sabareut hah ngeridit apa guys? Sianya hoboga berarti gajian nyukma aja. Tahu ini cuma kapuat Karimun mantu. Tah, ini mah sekadar wawasan urayan Kangjeng Nabi. Nu kabeneran yuriduna ayyutfi'u nurullah bi afwahihim wa yaballahu ila ayyutiman nur.
Urang geus sakadar urang, urang geus sanggilan teu kabere geus sanggilan teu kadang-kadang kan kitu. Eueuh imamat sih ngaji kadang-kadang penting teh. Hudang mah hudang tapi cangkeu capek. Eta siksa eta. Eta siksa eta kos kitu. Cak Haji Peni jaim mah unggal penting atuh siksa terus teh mah. Nah, emang siksaeun ieu meureun nya namanya. Sekedar bayangan seperti eta. Hooh kiai-kiai anu kuari masyarakat ngabutuhkeun jang imam musala, jang imam masjid. Jang ala kadar rurukunan-rurukunan mun masih kene masyarakat daekeun tapi senang hate, eta berarti aya ridho Allah. Tapi ieu malah sekedar kula mah teu ngeunaheun bae cenah ieu ngaji teu ngeunaheun, ya lah urang geus tadi nang ngaji. Eta teh bagus nang ngaji kos kitu. Teu bagus lah sabaraha cenah geus teh hayang ngaji ka dinya. Teu bayang lah. Lah, sia suka lulak kitu kurang. Sakumaha teh kadara sambel sia. Teh eta geus teu bagus tah kos kitu. Moal aya manfaat teh ngaji ka jeung kukumaha. Itu dan salah. Nah, ieu mah keur cerita Yahudi jeung Nasrani. Horeng boga karep ndek ngahancurkeun agama dengan bahasa majaz. Yuriduna ayyutfi'u nurullah. Secara Sundana gitu, mun ditakrir make bahasa Arab nah panjang kajenna. Walau karihal kafiru walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Saha anu ku Gusti Allah dibere wewenang untuk nyampurnakeun agama Allah, ngalahirkeun agama Allah khususna harita di Jaziratul Arab, di negeri Syam, Paman Syam, Makkah, Madinah dan sekitar. Nukuari terus kaunggal negara. Boro-boro di Indonesia anu geus mengakar Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Cacak-cacak di Amerika kuari berkembang pesat. Aneh. Lamun paus bae bisa asup Islam. Beberapa kardinal asup Islam. Beberapa ruhban pendeta asup Islam. Panglima-panglima perang asup Islam. Inggris sarua bae, Belanda, Jerman, bingung negarawan kok jadi kos ieu sih. Aneh. Saha ieu? Awalna ieu bakal dibahas. Kiai-kiai nu kuari mah urang ulah neuleu satu pihak. Baik di kalangan Ahli Sunnah wal Jamaah NU maupun di Muhammadiyah Rais Amin. Tuh, ayo mah menang salah jasa. Atau Persib, tinggal kan dia matuk untuk Persib. Saha yo? Odob kan? Bodoh. Tuh. Saya mah ngabatur kadinya berarti. De HTI. Ya, Hizbut Tahrir. Ikhwanul Muslimin. Ja ari akidah nama hebat anu diulahkeun katamakan gerak politikna. Kurang nyaritakan HTI, aku baca kurang hebat. Makanya nak make aturan-aturan Ahli Sunnah wal Jamaah bermadhab. Diisukan Wahabi, ente jana mah ulah sote lantaran nyana gerak politikna mengkhawatirkan di Indonesia sebab dek ieu khalifah. Isulah Wahabi dan lain-lain. Kurang ulah nelekadinya nak neledak wahna Islam khuruj. Hey. Janggot sakieu. Masya Allah. Jubah jeung calana balap. Isi mana nu menang sebenarnya. Tapi kan terus bayangnya nama silaturahmina hebatnya nama. Pilitan terus. Lamun ku urang ditinjau keberhasilan anak. Ulah di Indonesia mah perlu make huruj. Tetapi tingali di Prancis, tingali di Amerika, tingali di luar-luar negeri. Berkat dakwahnya anak, masya Allah hebat. Ahli Sunnah wal Jamaah nyana menyaritakan fadhailul a'mal, urusan anak nyiwak pakai sesengitan sunah-sunah lantaran nyana tengah dukung ke negara dianggap sesat ya. Urang ulah nele kitu lah jakula masuk kitu kan teu nele HTI bahwa HTI sesat
lantaran henteu seirama nulah neuleu Islam khuruj ulah ningali ikhwanul muslimin padahal mah istimewa imah keur carita akidahna imah keur carita akidahna imah hebat kabeh ge itu Muhammadiyah dakwah terus Persis dakwah terus Komo NU mah kerjasama urang dakwah ngaluhurkeun agama Allah luar biasa asli nama jati Kangjeng Nabi kitab nama jati Al-Qur'anul Karim hadis nama jati Bukhari adapun kadina urusan puru-puru tama sapira urusan usoli sapira tama urusan kunut sapira urusan kos kitu mah teu jatra urusan leutik jeung Muhammadiyah ge Muhammadiyah sagala Persis nyana ge ulah sia ngariung ulah sia ngadoakeun ulah jadi bere berkat mah jang ngadahar nya ngan julak cileukeul nya aya NU anu weh aya NU bae haram ya. Padahal mah nyana ge sial ka deuleuan kuna nah ieu mah kurantaran teu sejalanana hungkul ngan tetep baik mengkhawatirkan sebab nangkaruhun urang kan baheula teh sepakat Indonesia merdeka dengan Pancasila undang-undang dasar Pancasila mudah seperti ieu bentukna dirasakeun ku urang alhamdulillah aman geus 70 tahun urang make aturan-aturan demokrasi aman masyarakat mah aman di luhur mah teu aman sebenarnya ai lain si aman mangaranna geus berubah bari boh ieu hasil bumi makin menjadi-jadi kemudian pengelolaan anak atuh di urang sangat sederhana dicokot ku batur ayalah dan lain-lain sebagainya urang nyaritakeun kos itu panjang urang keur nyaritakeun kos itu keur nyaritakeun teh dakwahna masyaallah luar biasa di Indonesia teh cahaya awalna ieu awalna ieu teh nyaritakeun awalna nu urang sok dirayakeun di Maulidan dirayakeun di Rajaban huwallazi arsala rasulahu bil huda wallahu a'lam bissawab.